ngurus naon ka dieu? KTP. Ngurus KTP. Ai KTP-na kunaon? Leungit. Rek bayar pajak motor, ngurus KTP heula. Jadi lamun geus diurus KTP sakali jadi teh lamun leungit. Langsung. Jadi ayeuna ngurus KTP langsung jadi, langsung bayar pajak. Sebab di dia oke salah ge aya langsung di dia. Ya, jadi itu balik heula ayeuna mah ceuk. Alhamdulillah. Heeh. Kunaon ngurusna poe Sabtu? Kerja di mana? PT Kulti. Jadi ayeuna mah kulantaran Sabtu buka, ece bisa ngurus KTP anu leungit. Keprok kasih ece. Manfaatnya karena saja. Alhamdulillah. Bantunya ece lah Sabtu Minggu dibuka. Banget. Setuju aja atau setuju banget? Setuju banget.